Pamimpin anu bener kudu bisa ngajaga ngalindungan rakyat tina kasusahan, kudu bisa nyontoan ngajaga diri. Lain ngan saukur ayeuna dimanjakeun tanpa ayana batasan. Lamun ayeuna dimanjakeun ku pamimpin nu aya engke rakyat malah ketergantungan. Cerita membuka tabir kehidupan, ilusi dan mimpi di dunia yang dianggap nyata. Bersama Semesta Ruang Kosong. Luar biasanya karuhun baheula mah. Jadi ngagawean sesuatu teh aya tujuanana jeung simbolna teh manfaat tepikeun ka ayeuna lamun urang daek ngaguarna eta oge. Ya kitu teh ya, tinggal urang na we anu saladar jeung urangna nu daek ngaguar simbol-simbol kaluhun. Dan dina simbol eta manfaatna jeung pengetahuanana kan luar biasa. Kela kuring kerak nyadar idinya make jersey bobotoh edan alus eta bom jerseyna kuring kabita geuningan. Sok kitu gendingna kieu kakarak nyadarnya neh. Jelas atuh kuring bobotoh sejati. Wah, geus lah ulah ngobrolkeun baju rubaya dina online tinggal meuli. Bisi hayang ke ku kuring pamulikeun. Ayeuna mah cuang lanjut pembahasan kamari anu can tuntas. Masalahna kuring kasima biru-biru kitu meni asa cekas. Nya heula tuh cuang lanjutkeun kamari teh urang ngabahas tentang konsep ngajaga ngariksa jeung mulasara. Oh sok kurang mulai jelaskeun eta tentang ngajaga ngariksa jeung mulasara. Heug atuh ku kuring dijelaskeun. Konsep ngajaga ngariksa jeung mulasara eta teh lain sekedar slogan. Tapi sabenerna hiji rangkaian etika hirup anu aya dina falsafah Sunda. Wajib geus cerode wae yo. Oke, lanjut Oke, cuang ditata hiji-hijinya supaya jelas. Anu kahiji ngajaga artina teh menjaga. Tapi dina konteks budaya Sunda ngajaga lain saukur mempertahankeun sesuatu supaya tetap aya. Tapi ngajaga nyaeta nahan diri supaya henteu bisa ngarusak. Ngontrol nafsu kapamilikan nu aya dina diri urang. Akuan atuh. Kusabab urang kudu sadar kana batasan. Dina konteks alam ngajaga leuweung lain saukur urang henteu meunang nebang tatangkalan. Tapi urang kudu nyaho iraha bagian ngala tatangkalan jeung iraha urang kudu eureun nebang tatangkalan. Supaya struktur alam tetap seimbang. Ketika urang nebang tatangkalan, urang kudu reboisasi supaya alam teh tetap terjaga. Wajib oge nya lamun ayeuna terus ku urang ditebangan tatangkalan nya bakalan rongsor. Tanuh moal aya pengikat arek muntang kana naon nya. Ketika ayeuna kemarau pasti tanuh barulah. Terus lamun diguyur hujan engke nu barulah eta teh kasupan cai kulosor longsor. Kaharti Syukur ari kaharti mah. Oke, ayeuna cuang dibawa kana konteks kepemimpinan. Pamimpin anu bener kudu bisa ngajaga ngalindungan rakyat tina kasusahan, kudu bisa nyontoan ngajaga diri. Lain ngan saukur ayeuna dimanjakeun tanpa ayana batasan. Lamun ayeuna dimanjakeun ku pamimpin nu aya engke rakyat malah ketergantungan. Oke, cuang bawa deui ka nu leuwih jero.
ayeuna cuang dibawa karena konteks spiritual. Konteks spiritual teh erek pamimpin, erek rakyatna, pokona mah sakabeh jelema kudu bisa ngajaga diri tina kasombongan, ngajaga diri tina karakusan, jeung lain sebagainya anu mampu ngarusak dirina sorangan jeung lingkungan. Tah eta nu disebutkeun ngajaga. Lanjut ayeuna uang kana ngariksa. Ngariksa artina teh ngarawat jeung memelihara secara efektif. Lamun ngajaga tadi teh henteu ngarusak. Ai ngariksa mah mastikeun tetep hirup jeung berkembang. Contoh anu sering dilakukeun ku karuhun urang nyaeta ngarawat sawah. Sawah dirawat henteu saukur dijaga wungkul. Kusabab karuhun baheula mah apaleun. Lamun dijaga wungkul eta sawah moal berkembang. Timulai ayeuna tandur tepikeun ka engke panen, lamun teu dirawat moal aya hasilna. Nu kadua aya leuweung larangan nu geus pernah dibahas. Jadi leuweung teh ngalain saukur dilindungi tapi dijaga tatanan kasaimbangan leuweungna. Tah dina kahidupan sosial nyaeta lamun ieu korelasina diterapkeun kana sosial, hubungan antara manusia kudu dirawat, kepercayaan kudu dipelihara. Ayeuna secara batin hate urang kudu dirawat ku kasadaran jeung pangarti anu luhung. Wajib kau oge nya euy. Kuring tertarik tanu secara batin. Lamun ayeuna hate urang henteu dirawat ku kasadaran, sing urang boga pangarti anu luhur oge, nu aya engke urang jadi adiguna nya uhe. Boga pangarti engke moal ngarendahkeun batur. Mangkana eta karuhun baheula mah ngajieun simbol-simbol teh supaya urang sadar kana kahirupan henteu salah arah, henteu salah kaprah. Kumaha aing we gitu. Da masalahna lamun hirup kitu nu aya kehancuran kan nu datang, lain kebahagiaan. Oke, hiek dilanjut moal. Lanjut atuh we. Aya kenelin tuluyanana. Oke, cuang dilanjut ke nu terakhir nyaeta mulasara. Mulasara leuwih jero deui anu artina kudu bisa mengelola secara bijaksana jeung bertanggung jawab. Eta lain saukur ngajaga jeung ngarawat, tapi ngatur supaya tetap saimbang jang jangka panjang. Oke, cuang kaitkeun kana konteks alam. Lamun urang erek ngalah sesuatu ti alam kudu sacukupna. Pikirkeun generasi berikutna supaya maranehana oge kaasaan. Ulah sangeunana karep. Nu aya kumaha? Nu aya engke generasi nu saterusna anak cucu urang moal kaagehan tah, moal kaalaman tah. Naon potensi nu aya di alam. Da ku urang geus dirusak ti awalna. Tah lamun ayeuna diterapkeun kana kepemimpinan, sakabeh keputusan kudu diambil lain jang saukur manehanana supaya populer, tapi ajang keberlanjutan. Da masyarakat teh nya lain nu ieu wungkul, bakal aya masyarakat generasi selanjutnya. Oke, nu terakhir cuang dikaitkeun jeung spiritual. Nyaeta hartina mulasara diri, berarti urang kudu mampu menata kahirupan supaya salaras jeung nilai-nilai kebaikan. Jadi karuhun Sunda henteu saukur ngajarkeun aturan, tapi ngajarkeun sistem kasaimbangan hirup. Kahiji ngajaga nyaeta ulah ngarusak, nu kadua ngariksa ngarawat jeung kasadaran, anu katilu mulasara nyaeta ngelola ku bijaksana jeung tanggung jawab. Tah eta teh 3 tahapan kasadaran tina simbol nu disebutkeun ngajaga, ngariksa jeung mulasara, hasil warisan ti karuhun-karuhun Sunda.
tah tidinya bom meureun urang kudu bisa ngaguar teh supaya tatanan kahirupan urang teh saimbang, gemah ripah loh jinawi teh meureun bakalan katepi tah kaalaman ku urang. Wajib pokoknya we lamun ayeuna orang Sunda mampu nerapkeun warisan kaluhur pasti bakal nepi kana gemah ripah loh jinawi teh.